Kalawan nyebat bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Embara kabalaria bewara kanu araya kanca baraya kepada lenggah sukri pribumi kepada lenggah mugia jantan wirehing dina dinten ieu pisan Salasa ping 27 Juni 2023. Ku urang bakal sadaya ngasakseni prosesi upacara paturai dina kelas 12 MIPA Madrasah Aliyah Yanuris Ciranjang. Simkuring sapara kanca di Sanggar Seni Islami MA Yanuris Ciranjang pimpinan Bapak Haji Jam Syafaat Multajab ST. Narator Bapak Teddy Pardiaman SPD Sinar. Ibu Nyas Nur Hayati SPD. Prosesi upacara adat pangbagia dikawitan. Ia bersebutan yang meriah untuk Sanggar Seni MAY Yanuris Ciranjang. Oh,
Payung, oke.
Ibu Santi Fadzia Miriska untuk memposisikan. Oh, salat wa salam alayka ya Rasulullah. Ya Rasulullah. As-salat wa salam alayka ya Pek gerar gepung ku hidup sekabeh.
tiap panguduna tibu bapak guru kita uni palar hidup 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 kaharap pegera patri dina acining pada rining atis anubari cangret pagu dina galeh-galeh manah anumani tungkus dina tungtung kalbu anu saestu gera cang-cang dina tulang-tulang kahayang di bakal gaji bapak ibu apunten abdi ruas dan tiasa mulakan kadang abdi tak acan tiasa nepangkan tengahan anu ayam mandiguni cintariwi abdi nanda halal ti ibu paling ti bapak dina segala rupina antara abdi tak acan tiasa mulakan abdi seraya nanda penemun kenubahan mugi-mugi guru abdi seraya apanjang kepanjang selamanya. Geus narembongan nu gagupai ka hideup sarere bral geramian anaki bral dalam tandang budak kahayang bapa nyerengan di kaambangan diandung pengestu ti ibu dijajap pangdua ti bapa bismillah tawakal nanggeu saja pileuleuyan hideup pileuleuyan bral geramian diajak kurebu pangguna diumrum kupangan juru laku mugia mulis rahayu mugia pinangi bagja bral geramian bral gerak tanggang makalama hadirin anakku singkuring pipi hormat mungsa itu anu papi hatur pidangan prosesi upacara miangkin kelas 12 MIPA Madrasah Aliyah Yanuris Cilanjang hatur nuhun karena perhatosan anak bobok sapanon carana sapakan nada agung cukup luhur nada jembar pangampura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, kami persilakan kembali untuk seluruh siswa atau wisudawan wisudawati untuk menempati auditorium. Sekali lagi beri sambutan yang meriah untuk tim upacara adat Islami MA Yanuris Cilanjang pimpinan Bapak Haji Ijaz Syafa Mulkejar. Ya, silakan untuk menanda untuk menempati posisi duduk yang telah disediakan.